Ni a'udzubika min ardalil umur. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sirru aba'akum wa tasirru abna'ukum. Bapak Ibu yang dirahmati Allah, ada satu fenomena yang sedang update, terangkat sekarang, yang sedang rame, yaitu tentang dibiarkannya orang tua oleh anak-anaknya. Orang-orang yang sudah tua renta, banyak yang sudah ditelantarkan dan dibiarkan oleh anak-anaknya tidak terurus. Terjadi di beberapa negara, termasuk di negara-negara tetangga, apalagi di Eropa. Malahan ada sebuah video viral di Jepang, ada relawan mengambil mayat-mayat orang tua yang sudah mati dari rumah-rumah yang ditinggalkan anaknya. Sampai relawan-relawan ini merasa kesulitan karena satu hari hampir puluhan mayat bergeletekan, bu ngagaruling sana nepikeun ka bararau imah teh. Itu artinya fenomena ini sedang terjadi. Dalam konsep Imam Al-Ghazali, ibu bapak ternyata menjadi tua itu tidak mudah. Ini fenomena ini disebut dengan living long but dying alone. Jadi manusia panjang umur tetapi mati dalam kesepian. Jadi dia mati tidak diurus oleh anak-anaknya. Nah, saya mengangkat dulu ini Pak, karena ini lagi tren, ini lagi banyak kasus. Ternyata bukan saja di luar negeri, kamarige di Indonesia aya anu disimpen di gria lansia dan itu ditandatangani, dan anaknya walaupun klarifikasi karena emang tidak punya biaya untuk mengurus ayah orang tuanya, akhirnya disimpan di gria itu. Tapi ini harus jadi catatan juga begitu bagi kita semuanya. Nah, dulu abad ke-6 itu pernah terjadi sebuah cerita tentang bagaimana raja-raja di India yang masuk ke Cina itu, mereka kalau ada orang tua yang usia 70 tahun itu harus dibuang. Itu harus dibuang. Dan kalau punya anak atau orang tua yang usia 70 tahun lalu kemudian menteri raja itu tidak dibuang, maka dia akan dipenjara dan dia akan dihukum mati. Nah, pada waktu itu semua hampir menteri-menteri di raja-raja itu membuang orang tuanya yang sudah usia 70 tahun karena dianggap sudah tidak bermanfaat. Apalagi sudah sakit-sakitan itu dibuang. Ada seorang menteri di kerajaan itu yang dia ternyata dia tidak tega ibunya dibuang. Akhirnya dia sembunyikan ibunya di bawah terowongan. Dia sembunyikan ibunya di bawah terowongan dan dia tidak terlihat, atau tersembunyi dan tidak diketahui oleh rajanya. Tapi dia tetap tiap hari dia kasih makan ibunya di terowongan itu. Karena kalau kedapatan lalu ibunya tidak dibuang, dia dipenjara. Nah, saat itu ada seorang penguasa di beberapa kerajaan, dia bikin sayembara teka-teki. Kalau ada dua kuda yang sama, mirip, identik, katanya begini, mana induknya, mana anaknya. Dan kalau raja-raja itu, kerajaan itu tidak bisa menjawab, maka kerajaan itu akan diserang. Dan itu akan dibombardir katanya oleh penguasa ini. Akhirnya semua raja berpikir kumaha ngabedakeun kuda anakna jeung indungna. Lalu si anak ini dia punya ibu yang tadi ibunya disimpan disimpan di bawah tanah itu. Dia datangi ibunya karena dulu ingat ibunya tukang ngurus kuda. Akhirnya dia datangi ibunya di bawah tanah lalu dia ngobrol. Mun bahasa Sunda mah kieu, "Ma, ngarah ari hoyong apal lamun aya kuda nu sami identik itu mana ibu dan anaknya yang mana," katanya. Lalu si ibu ini bilang begini, "Nanti kamu jawab, induknya ini biasanya kalau dikasih makan bareng dia yang mundur dan yang maju biasanya anaknya." Itulah akhirnya ternyata si raja ini menyatakan mana ketika itu ada kuda yang identik, mana yang induknya, mana yang anaknya. Lalu kemudian dijawab. Dan ternyata betul, si raja ini nanya ke menterinya, "Ini kamu jawaban ini dari siapa?"
Iya jawaban itu tisaha sana. Jadi kuda mah gitu Bu, kuda mah lamun indungna jeung budakna mau makan bareng, ini yang induk mundur itu. Dia memberikan dulu kepada anaknya begitu kan. Itu kuda itu biasanya. Ai urang mah jeung budak teh paheula-heula. Naon da sieun kabeakeun nya. Kuduna dah kitu jadi beda saeutik urang jeung kuda teh. Nya sawios Bu teh naon mending keneh di aku we. Daripada tengaku bisa dosa. Nya gitu. Jadi paheula-heula jeung budak teh nya ieu. Akhirnya apa? Dia tanya kemudian apa? Saya punya ibu. Biasa berapa usiamu? Usia ibumu 78 tahun. Kenapa engkau tidak buang? Karena ibu sayalah yang menjawab tentang kuda itu. Kalau Anda ingin tahu kuda yang induknya dengan yang anaknya, maka itu dari ibu saya katanya. Ibu saya sudah saya simpan di bawah tanah. Akhirnya disusul oleh raja dan akhirnya semenjak itu ibu orang tua tidak boleh dibuang kembali. Itu di tahun atau di 6 Masehi dulu di sebuah kerajaan perbatasan antara India dengan Cina pada waktu itu. Di Jepang itu ada sebuah film judulnya The Ballad of Narayama. Di film itu diterangkan tentang kalau orang tua itu kalau ada punya orang tua itu anak-anaknya bawa ke hutan. Itu dibawa ke hutan dan itu digendong sama anaknya itu. Hampir semuanya. Dan orang tua ketika sudah ada di hutan itu dia harus mati. Mati oleh binatang, mati oleh dehidrasi, mati oleh hipomania. Jadi si anak itu dia biarkan orang tuanya di hutan Bu. Itu hampir kalau udah 65 tahun 70 dibawa dan itu yang gendong anaknya. Nah di film itu The Ballad of Narayama ini si ibu ini dia ketika digendong sama anaknya itu si ibunya metikin itu daun. Nah daun dipetikin ketika masuk hutan sampai di tengah hutan lalu kemudian si anaknya simpan ibunya. Mama udah aku biarkan di sini silahkan kau mati dengan takdirmu katanya. Lalu begitu anaknya mau pulang, ibunya bilang begini, Dek, aku sudah petik daun-daun dari mulai masuk sampai ke sini. Untuk apa? Supaya engkau pulang itu tidak tersesat. Engkau ikuti daun ini. Si anaknya dia kaget dan dia akhirnya memeluk ibunya dan kembali dia membawa ibunya keluar. Aku tidak jadi untuk membuang ibunya. Padahal kebiasaan di orang sana itu kalau ada orang yang sudah tua renta itu dibuang di hutan. Itu dibuang di hutan. Tapi kejadian itu mengingatkan anak itu untuk kembali membawa ibunya dan akhirnya kejadian itu Bu tidak terjadi. Sekarang fenomena ini muncul kembali. Ini sekarang Pak. Fenomena ini lebih modern. Ibu bapak muncul kembali. Yaitu apa? Banyak orang-orang atau orang tua yang sebetulnya anaknya banyak ngan geus teu kaurus. Diurus ku batur, diurus ku iya, diurus akhirnya dimasukkan gria-gria lansia dengan anggapan itu lebih layak nang padahal mah dina jero hate budak mengurus kolot. Budak nak mengurus kolot sakitu we. Dan inilah Bapak Ibu yang akan menjadi catatan kita. Saya akan mengangkat materi ini agar menjadi untung urang mah aya di dieu Bu tingali aya agama nu ngajarkeunana. Mata teu enteng jadi kolot teh saur Imam Ghazali hiji kolot teuing teh hiji capek hirup. Cobi hoyong 150. Duh geuningan. Tapi nah atuh ngadoa we panjang umur. Nya, hari dibere sarapan 150 embung geuningan nya alim cenah usah tong panjang teuing atuh. Hoyong sabaraha atuh geuningan. Ongko ibu alim panjang ari maot embung. Ya, semua kan begitu. Malahan yang didoakan oleh kita apa? Sekitar itu aja. Allahumma atwil hayati. Ya Allah panjangkan usiaku. Da hampir sadayana sok bisi teu persanten sim guring mah yakin di dieu nu ngadaroage para hayang paranyang umur. Pasihan 150 lalawor ada teu enteng teh Bu. Umur 100 atau 150. Kenapa? Karena satu kata Imam Ghazali, orang terlalu tua dia capek, lelah itu. Ibu bapak angkat di bumi ka dia 27 mah ngabereng-beng, 72 ngagali deug. Nya 27 mah bereng-beng 72 Bu tingali. Kenapa? Karena sudah berbeda, kondisinya sudah berbeda. Dia lalah, dia capek, dia lelah itu aja. Lalajo TV teu nyambung kalau teuing mah atuh. Lalajo sinetron, dina sinetron ceurik urang ngadon seuri. Dina sinetron seserian urang ngadon cirama gitu. Asa teu nyarah rambung atuh. Keur mah sinetron ada teu nyambung banyak. Di lalajoanan ku nu lansia beuki teu nyarah rambung we.
Dan suruh ustad ge Bu dina sinetron mah atuh da teu pararuguh boga lakon ngan ripuh jeung ripuh hirupna teh di mimiti ger teh ngan disiksa didolim nepikeun ka ripuh ari penjahat geura bararunga salah sukses penjahat mah begitu boga lakon naon sukses geuleusan we nya jadi suksesna teh ngan 5 menit hari itu sajam satengah teh nerangkeun boga penjahat teh terus. Nah, dan akhirnya apa? Dia capek Bu, dia capek begitu kan. Saya sering sampaikan Bu ya di materi. Ini saya ketemu dengan ibu saya 85. Kalau ketemu dia bilang, "Cu, cenah hayang geura papangih jeung si apa?" Begitu Pak. Apa teh pun bapak tos pupus. Nah, mau yang penak jeung si apa nya cenah meuni asa tos cara rape cenah. Hayang geura papangih we jeung apa? Itu cenah tos nyiapkeun cenah boehna mah. Tos nyiapkeun boeh. Ditinggal teh dina tasna teh boe ieu Bu kamper kanggo naon mak nya cenah ngarahengke maot teu menta KDKM gitu nya sim goreng wae ngahulang atuh masuk cing panjang iswa atuh cing teh ngarannya engke incu murang kali ngariung dieu nya da kumaha cenah asa capek Bu jawab walarana teh tos capek ini 85 loh Bu belum sampai 90 karena apa mungkin apa yang dia bayangkan seperti apa. Saya tidak melihat ada sesuatu yang salah, cuman karena mungkin ada sesuatu yang lelah mungkin ya. Nu kadua batur. Daya rencang Bu. Nya daya rencang dan ngobrol jeung incu teh nyara rambung. Nya komo incu ayeuna mah lain ngarobrol jeung nini teh. Ngadon hare-hare we geura cing nya. Nini ngobrol ka ditu incuna mah ngobrol jeung HP. Ya, jadi akhirnya apa? Ya seperti itu. Kalau saya jenguk itu begitu. Selalu dia bilang, Bu doakeun emak. Nanya, sok cenah. Kitu Pak. Itu setiap kalau ketemu. Tapi saya selalu motivasi terus kalau ketemu. Motivasi semangat hidupnya ada. Begitu aja Bu. Karena kita tidak tahu berapa usianya. Yang kedua adalah apa? Ibu bapak teu enteng. Lamun jelem Rasul Imam Ghazali, orang tua itu kalau semakin tua biaya hidupnya lebih mahal. Lebih mahal loh. Kade Pak Bu ngurus kolot teh leuwih mahal. Nah di dia budak anu sok hare-hare teh naon sababna dihitung-hitung. Kalau bayi pemper 1 hari bisa 1. Kalau orang tua itu pemper bisa 3 Bu. Laras. Dah beda tuh cai kahampangan lagi seungitna. Nya, kenapa? Karena apa? Karena anak itu beda, dengan orang tua beda. Orang tua bisa 3 pemper itu 1 hari itu. Gentos deh, jeung kahampangan lagi moal kawas budak atuh. Akhirnya apa? Cenah meuni beak biaya, cenah si emak panjang teh, si bapak panjang teh, belum lagi buat nutrisinya, belum lagi kalau ingin dia keker harus ada anti aging, belum lagi untuk powernya. Ini semua Pak. Kalau anak itu menghitung begitu, maka nanti semakin berat biaya. Kata Imam Ghazali, beuki kolot teh beuki gede biaya. Mata loba anu disimpen di batur teh kitu. Nah itu, dia lebih baik memikir, sudah simpan di sana, saya biayai sekian. Sabab lamun di bumi lebih berat. Dan yang ketiga yang lebih berat lagi apa? Ibu-ibu bapak-bapak. Karena tidak enteng, tidak semua anaknya ikhlas ngurus indung bapakna. Sakapeung adilancik sok pasea. Naon sababna? Sabab aya indung jeung bapa nu can maot. Itu sering bertengkar itu, di teteh we asna. Dia atuh cenah, heuh cenah pamajikan atuh cenah tingali ngarasula wae. Abdi geus cenah salaki abdi tuh kitu. Galuntereng indungna teh kieu we ari abdi budak satu itu. Ari abdi teh budakna teh mana atuh ieu teh. Akhirnya ibunya dia itu apa? Dia ngaulang Bu. Geus atuh mama lamun aremu ngurus mah geus atuh mama teuneun we di mana we atuh sampai begitu. Dia denger anaknya guntereng Bu. Anaknya guntereng walaupun di kamar ibunya sensitif sekali. Denger anak-anaknya dia teh jeung saminggu cenah deui si Aa sok nyarios wae cenah. Lamun di bumi teh abdi geus cenah pamajikan geus cenah ulah mah teh ulah lila teuing kadangu Bu ku indungna da ibuna jawa cengkat langsung muka panto geus mah asupkeun we ka ieu cenah ka rumah jompo bisi galuntereng wae mah sakitu we Bu. Nah ini Pak, ini disebut dengan apa? Living long. Orang tua yang panjang usia tetapi ternyata dia itu hidupnya kesepian. Sampai yang paling bahaya ketika mati dia itu kesepian. Nah Ibu
Iya nuku usad bade diangkat. Mudah-mudahan we murang kali urangnya aya nu ngurus urang nalika urang bade nyun bade naon bade tepang jeung nu kagungan teh ulah nepikeun ka ngantep kabehanana. Tah filmna tos kaluar ayeuna Saat Ibu Besok Tiada, itu kan filmnya dibintangi oleh si Christine Hakim. Dia punya anak 5, ketika dia itu anak-anaknya sukses, semua menjadi sukses, dan akhirnya dia sakit ke dokter, ke rumah sakit tidak ada yang nganter. Dia pergi sendiri dan tidak diantar oleh anak-anaknya, sebab barudakna ingin sukses jadi iya. Akhirnya dia ditanya oleh seorang dokter, "Ibu kesini sama siapa?" Sendiri. Kemana anak-anakmu? Tidak nganter. Anak-anak saya sibuk dan saya tidak mau mengganggu mereka. Ibu, ini penyakit harus disampaikan kepada anakmu. Akhirnya si ibu ini bilang, "Gak perlu, biarkan saja saya yang menerima penyakit ini, karena saya yang menderitanya." Akhirnya dikatakan kata dokter, ibu punya penyakit ini stadium 4. Akhirnya dia pulang 3 hari meninggal dunia di film itu. Lalu anak-anaknya kemudian menjenguk ibu-ibunya, lalu kemudian ibunya, dan dia menangis. Kenapa ibu tidak bilang? Kenapa ibu tidak bilang? Lalu anaknya bilang begini, "Saat besok ibu tiada, kita tidak boleh seperti ini. Cuman sudah tiada ibunya." Akhirnya saya menyimpulkan film itu berkesimpulan, budak mau bisa diandalkeun sakitu lamun teu dididik soleh. Tah eta kesimpulanna mah tina film eta. Ibu teu kudu lalajokeun bae da eta kesimpulanna. Nya sumuhun bisi lalajo mah mayar bieu lah eta lah nya. Ya, jadi anak tidak bisa diandalkan. Ya, ini saya belajar juga ini, betul Bu. Sakapeung punten banyak orang ku sibuk teh aduh nya hilap kadang-kadangnya. Kadang-kadang kita telepon klien, kadang-kadang kita telepon teman, hada ka inung sorangan mah jeung ka bapa kadang-kadang poho. Nya kadang-kadang teh ditanya-tanya acan, apal-apalna teh di mana? Ieu cenah mah rek ka rumah sakit gitu Bu. Akhirnya betul sekali dan ini terjadi. Maka apa yang harus kita lakukan? Nah, supaya Bapak Ibu belajar sama dengan saya. Kita belajar sama supaya nanti tidak ada semacam justifikasi bahwa oh Ustad mah tos kieu, oh Ibu mah tos kieu, Bapak mah tos kieu. Bukan Pak. Kita sama-sama memahami kondisi seperti ini. Jadi kita tidak mau bahwa ternyata orang tua kita dia umur panjang karena apa? Ternyata harapan hidup panjang itu dicari oleh orang lain. Tapi anger ari kieu mah kumaha geuningan hayang anu aya nu ponok Bu tinggal capek cenah kitu panjang teuing teh. Artinya harapan hidup panjang ada, tetapi bagaimana memahaminya. Maka hadirin yang dimuliakan Allah, urang diajar we nya. Mudah-mudahan we di antawis murang kali teh aya anu soleh. Mudah-mudahan we di nu 5 teh atuh solehna teh 5 nya. Dinu opat atuh solehna teh, tapi da aya we geuningan bunya sabab dina Al-Qur'an budak teh bakal aya 4. Nu kahiji akan menjadi fitnah, yang kedua akan menjadi zinatun perhiasan. Itu yang pertama akan menjadi ujian, ngadoja bahasa Sunda mah. Nu kadua akan menjadi zinatun, akan menjadi perhiasan bagi kita. Yang ketiga akan menjadi aduun, musuh. Hiji waktu semua tinggal kolotna dipiceun tah tinggal nyebu, kemudian anaknya kemudian berkelahi itu jadi musuh itu. Dan yang keempat qurrata ayun, akan menjadi qurrata ayun, penenang jiwa kita. Cuman kita tidak bisa di posisi itu saja. Kadang-kadang keur orok mah meuni resep ningali budak teh nya begitu urang sumping teh jo jerewet budak teh cing carariak cariak mah hayam cing jerewet budak teh Abah Bu nikah rasa teh kana hate teh ya Allah nguping incu lamun mulih mun wangsul karo rompok Abah da krak kana ieu teh budak teh ngabadagan geus beda deui ngajeritna ceurikna orok jeung ceurikna aki-aki beda karasana nya da karaos ka dieu teh geuningannya da orok mah Bu di alung-alung teh nyerengeh seuri atuh alungkeun ku urang teh orok teh hehehe alungkeun seuri budak teh sok bapana alungkeun seuri moal moal da geus beda deui atunya. Dan ternyata kadang-kadang menjadi aduun. Makanya kemarin ada kasus seorang motivator hebat, lalu kemudian dia menyampaikan materi-materinya sangat luar biasa tentang keluarga, dan dia menyampaikan kalau dia ingin diundang katanya sampai 250 juta, tapi jebret ku budakna digugat. Akhirnya sekarang tidak ada yang mengundang lagi ku budakna jadi musuh. Dan dina Qur'an ge aya kadang-kadang tidak dipercaya oleh anaknya. Kenapa? Karena jadi musuh.
Sampai ada orang juga yang dia hebat Pak di depan, di bojona mah dipengker kieu. Cenah di imam mah teu kitu. Nya, kan orang teh jadi usi puntennya. Kalau saya sampai seperti itu, ini gimana? Rasana apa moral saya gimana? Kalau seandainya Bapak Ibu usad siganunya bojona mah buating ditu kan. Cenah di imam mah teu kitu. Siapa Bu yang tidak malu begitu Pak ya? Tapi kita membangun jangan sampai terjadi seperti itu. Nah, maka Ibu Bapak, apa yang harus kita lakukan? Begini, ya, supaya gampang ini, memahaminya begini. Lihat ya, ini air mendidih. Ini air mendidih. Air mendidih ini, kalau dimasukin ubi ini jadi lembek. Tapi kalau dimasukkan telur jadi apa? Jadi keras. Airnya sama, tapi kenapa si benda jadi berbeda? Air yang mendidih yang sama, ubi digodok, ubi direbus jadi lembek, tapi kalau telur digodok atau direbus menjadi apa? Menjadi keras. Padahal China eta kene, nah nu jadi hipu, nu jadi teas Pak. Berarti saya menyimpulkan jangan menyalahkan keadaan. Yang harus dirubah itu bukan keadaannya, andanya sendiri. Betul, jangan menyalahkan keadaan. Ibu bapak tong nyalahkeun ayeuna HP, da emang kieu usumna ieu mah. Cenah budak teh tinggal di kana HP wae, da usumna ayeuna mah. Tapi bagaimana anak kitanya? Kenapa kalau terus menyalahkan keadaan, kita tidak akan berubah dalam hidup ini. Karena keadaan ini tidak dirubah. Yang merubah itu siapa? Innallaha la yughayyiru biqaumin hatta yughayyiru bi nafsihi. Yang berubah itu diri kita, bukan keadaannya. Da cai mah anger ngagolak kieu. Tah eta si hui anu tadina teas jadi hipu, si enog anu tadina cair jadi teas, berarti dirinya yang harus berubah. Ada orang datang kepada saya, Pak Ustad, duh cenah abdi teh cenah meuni nyeri sirah wae. Masalah teh meuni abot, abdi teh mastaka teh jedud. Saur sim kuring teh, emang nu boga sirah teh Bapak hungkul? Sungguh apa nu boga sirah teh loba cicing teh teh. Nah sing teh siga Bapak hungkul nu boga sirah teh mun abdi teh cenah asa teu kiat ngajedud wae masyarakat teh. Pak, yang punya kepala bukan Bapak saja. Semua orang juga punya kepala. Ngan batur mah tara ngeluh model Bapak. Begitu. Akhirnya saya kasih itu minuman jahe. Tah jahe teu lah cing teh. Begitu diminum, ditaros. Kumaha jahena raos seger Pak Ustad. Tah. Berarti masalah sakitu we. Nya, berarti kan masalah naon sok tinggali. Eta ngaleut cai jahe nyebut geunah kene berarti masalah. Lamun geus nginum cai jahe Bu anjeunna jo asa naon tak kakara kan can aya masalah begitu. Begitu dia keluar jong ngudud kieu. Pak raos kene udud alhamdulillah. Heuh naon atuh masalahna? Ya, coba orang kadang-kadang seperti itu tidak pernah dipahami. Jadi nu kabayang teh kitu, anu dongeng eta teh geuningan, Bu. Anu carogena nyeri mastaka wae, hayang dipencetan wae ku bojona. Maya bapak teh nyeri mastaka wae cenah. Ka dieu cenah pangpencetan ku bojona teh dikitu, diracek mastakana dikitu. Ngeunah geus dipencetan ku mama mah. Bojona naros, Pak. Ti ngawitan iraha sok nyeri mastaka. Jawabanna teh kieu, sanggeus kawin jeung mama kitu. Da mimitin mah da keur ngora matara cenah tara nyeri sirah. Berarti nu nyababkeun nyeri mastaka teh saha? Begitu. Si sudah nikah dengan dirimu katanya sering sakit kepala. Kalau keur bujangan mah tara nyeri sirah cenah kitu. Tuh, jadi ibu uih deui ka urang Pak. Uih deui ka urang, tong ngalepatkeun kaayaan tong. Da anger ayeuna ge Pak ku ayeuna kieu da anger. Bade saha we pamimpin da kieu keneh kumaha urangna. Sok kumaha urangna we. Kenapa tidak akan berubah? Sampai dia mengatakan asa capek Ustadz di Indonesia maksudnya. Usum halodo tinggal di gararing, usum hujan balanjir, usum lini senara ruksak. Nah, narek keluar di Indonesia mama. Capek di Indonesia. Mereka mana emak? Mereka Garut pindah. Baru karena Garut lain Indonesia. Ya, tah ini Bu, kena tong serius ting Pak. Urang teh keur mah loba masalah di pangajian dibere masalah atuh beuki ngahulang. Ya. Nah, jadi kembali lagi ke kita, Bu. Tinggal apanya ya. Kadang-kadang kalau kita tidak berpikirnya ke kita, semua akan menjadi sesuatu yang baik. Kan karena kita mentok, akhirnya yang terjadi ya seperti itu. Ya, akhirnya terjadi seperti itu. Sampai ada yang begini, Pak Ustad, ayeuna mah tos seueur ustad viral.
Ayeuna mah ustad ala lanyar cenah. Ustad seueur saingan ayeuna. Saur sim kuring keun bae we atuh. Naon da moal ngahalangan rezeki Allah. Saya bersyukur banyak ustad yang baru. Naon ngarah teu capek teuing. Coba lamun kitu kitunya atuh abdi kedah kumaha ayeuna. Aduh paling seueur saingan. Moalna wios bu teu naon. Kenapa? Manusia itu sudah ditentukan oleh Allah, tergantung dirinya sendiri. Mau berubah, mau tidak, jangan melihat keadaan. Udah, hidup seperti ini. Nu beunghar 24 jam, nu miskin 24 jam. Sok ngobrol jeung nu teu boga duit, sarua sapoe 24 jam. Ya, Bapak di Bapak sadina sabarada asa 28. Moal sarua 24 jam. Yang membuat orang berbeda itu dirinya sendiri. Dirinya sendiri. Pinah ka dieu Pak ulah tong di real estate tah imah teh cenah tingali cenah teu warawuh jeung tatangga urang ka regensi ieu cenah pinah ka regensi lain teu wawuh deui tarananya jeung tatangga pasin ka mana imah teh cenah urang ka komplek ieu punah-pinah Bu da lain pinah tempatna urangna tungtungna imah punah pinah emergensi we tungtungna mah tadinah yang di regensi jadi emergensi kenapa tadinah yang di real estate da bungah keneh di rel kereta api atuh Pak. Kadang-kadang begitu sim kuring ningal aya jami di kuburan bumina di luhureun kuburan datar renang atuh urang mah ngaliwat kuburan deg-degan itu mah henteu geura di luhureun kuburan bumi teh di baratah teh ditaruh teh itu seueun jurig jeung teh imah di luhureun kuburan alhamdulillah cenah Pak Ustad abdi mah da jurig ge jadi balad gitu. Ya, jadi kembali kepada kita kalau dia selewat mungkin takut kalau udah biasa udah nggak apa-apa. Jadi kembali kepada kita. Tubuh dinikmati mah tinggal bumi di luhureun kuburan kayak tinggal non baratah sakitu we. Urang mah dipasihan ku Allah sakitu agreng sisi jalan deket mall masih keneh ngeluh keneh. Kembali kepada diri kita. Itu yang disebut innallaha la yughayyiru biqaumin hatta yughayyiru bi nafsihi. Lalu udah inah ya. Ibu bade jadi enog bade jadi hui, Pak. Mohon ya makan tunaros ya hoyong janten enog hoyong janten hui lamun hoyong janten enog berarti bakal kita akan apa kita akan bertahan kita akan istiqomah tapi kalau kita ingin jadi ubi ya lembek tong boro diberi masalah berat masalah alit ke jo ngadalig degnya kira-kira banyak masalah leutik dalig deg ieu mah masalahna abot moal anu langkung ti nabi moal apa masalah urang mah nabi mah berat yang harapan jalma kafir jalma musyrik tapi kita gimana makanya insyaallah Ustadz saya akan menjadi telur cuman telur pun ada dua lamun enog dipepeuskeun ti luar jadi ceplok enog lamun enog dipepeuskeun ti jero bakal jadi anak hayam sok hoyong nu mana jadi ceplok enog kita tetasin dari luar jadi ceplok enog sabaraha 3.000 begitu dia menetas dari dalam dia jadi anak ayam teng keluar anak hayamna dipulas ku warna hejo jeung koneng dijual 7.500 tingali sim kuring pun incu ditaros daya dibeli apa ini anak ayam berapa 7.500 nah sing teh mahal anakna keneh da eta sina cetna nu mahalna mah ya dan akhirnya si anak ayam itu ngagengan tos jadi 2 kilo jadi sabaraha kilona tuh kenapa karena dia menetas dari dalam tapi kalau menetas dari luar tidak akan jadi apa-apa. Kita ingin instan, anak ingin menetas dari luar, tapi ternyata harusnya ti jero Bu ngarah jadi anak hayam, engke teh ngaageungan nogan deui, engke jadi anak deui. Itu yang harus dibangun oleh kita. Kita belajar tentang memahami seperti itu. Maka bagaimana Ustadz ngarah murang kali urang teh, engke teh menetasnya dari dalam, tidak menetas dari luar. Kenek ku bapak ku ibu kieu nya. Urang Bu pengusaha budak macan tangtu jadi pengusaha. Bapak pedagang anak belum tentu jadi pedagang. Sim kuring jadi ustad cantang tu budak jadi ustad sadayana. Dan nu penting mah soleh we. Naon sababna teu bisa dipaksakeun we senang menetas dari dalam we. Capek Pak lamun murang kali hayang siga urang sadayana. Aslinya apakah orang tuanya dokter anaknya bakal jadi dokter semua? Belum tentu. Malahan ada orang yang dia bukan dari turunan itu jadi. Banyak anak-anak jadi ustad tapi indung bapana lain ustad. Tapi banyak anaknya orang tuanya ustad budakna mah teu jadina naon. Bagi saya tidak ada persoalan. Naon sababna? Jangan memaksa anak untuk seperti kita sedangkan dia menjadi beban. Waqtajja liman syi'ta takun amiro. Anda jangan membuat tekanan sehingga anak tidak berkembang dengan baik. Berjalan aja biasa.
berjalan aja biasa. Melihat simkuring mah mantu jadi ustadnya. Anak ada yang jadi ustad, ada yang tidak, biasa we. Da teu kudu dipaksa tuh. Naon sababna? Kumaha sok we jirimna. Da simkuring kapungkur ge tadina mah lain jadi ustad. Da simkuring teh kapungkur mah hayang jadi ieu nang dah teu mampu atuh. Cek apa teh jung we bae cenah su daripada teu ditarima we dia jadi ustad we kitu. Tapi alhamdulillah. Tapi karena apa? Karena saya ada bakat mungkin dari kecil, akhirnya apa? Bisa begitu dan tidak dipaksa, Pak. Tadi nama kedah jadi menteri kupun bapak mah eueuh nu ngangkat. Nya. Eueuh nu ngangkat jadi gitu. Jadi kumaha ustad dah. Jadi kedah dilebet Bu. Santai we nya, santai. Jadi jangan jadi beban. Nih nyerakeun cenah tinggali mamah mah tinggal jadi ieu bapak jadi ieu ari maneh jadi ieu keun wios atuh. Keun wios, santai we. Murang kali tingali Pak rankingna badag urang leutik keun wios. Da beda nu diajarna ge. Model kamari tingali usum asup sakola indungna geus parebut kursi. Jam 4 geus dalariuk dina kursi budakna sare keneh geura coba. Nya ditingali dina TV aya Allah ieu cing teh asa kaleulewihan. Ieu teh nu rek diajar teh saha tuh ieu teh. Begitu anaknya masuk jam 6:30 ada ini di sini ya mama udah dicirian cek budak musnah yang di tukang budak nah yang di tukang si hanas geus milih ya. Nah atuh ngariripuh hari ibu hudang jam 4 nya udah dak murang kali mah Pak pinter jeung bodoh mah rek di mana we diuk mah teu masalah budak pinter mah di tukang ya di pinter mah pinter anu belat di hareup ge anger belat. Udah ada yang ngajamin kursi tidak membuat anak menjadi pinter. Kursi hanya tempat duduk saja. Kenapa? Karena bukan itu ukurannya. Enak nuriweuh mah eta. Ranking geus nih badag 25, ari mamah baheula 24, beda hiji atuh keun bae. Ya, itu kuncinya di mana, Ustaz? Jadi, bagaimana agar anak itu seperti yang kata Imam Ghazali tidak sampai dia itu apa? Tidak sampai orang tua itu kesepian dan kesendirian ketika meninggal walaupun dia living long, walaupun dia panjang usianya. Satu, tolak ukurnya ada beberapa poin. Pertama yaitu sirru abaakum wa tasirru abnaukum, the great law. Anda lakukan kepada orang tuamu supaya orang anak-anakmu melihat dirimu memperlakukan orang tua seperti apa. Itu pertama. Lamun budak hayang ngurus urang ge kudu sarua. Ngurus kolot, ngarah engke katingali ku budak. Great law namanya. Ibu, bapak lakukan apa yang kita lakukan, anak akan melihat kita. Siru abaukum wa tasiru abnaukum. Sesuatu yang kita sirohkan, sesuatu yang kita praktekkan, ku budak dipelong. Oh nya, bapak jeung mamah ge kitu ka indung bapana, urang ge kudu sarua. Nah itu Pak. In ahsantum ahsantun li ampusikum wa in asatum palaha. Itu ayat Qur'annya. Anda menanam yang positif pada orang tua, anak-anak pun akan menanam positif pada diri Anda. Nah, budak ngurus urang ge kudu ngurus sakitu we. Kartos. Kenapa? Ya perlakuan anak akan kepada kita sama seperti perlakuan kita kepada orang tua kita. Nya, lamun ayeuna budak-budak dengan guntreng ngurut kolotna, nya bakal guntreng budak-budak urang engke ngurus urang sakitu we. Da ieu mah hukum alam, ieu mah sunatullah namina. Ini hukum alam, the law of attraction. Apa yang Anda perbuat akan kembali terjadi kepada diri kita. Seperti itu. Pernah ada cerita, ini di pesantren, saya masih ingat guru saya menceritakan. Dia punya jamaah, ibunya kemudian kena stroke. Lalu kemudian ibunya selalu minum, ingin pakai gelas dari kaca, tetapi selalu jatuh. Geprek. Akhirnya anaknya bilang begini, Mak gentos na, tunggu gelas kaca, naon, seep tinggal di sana. Nu abdi gelas akhirnya digentos ku gelas tina cangkir tina seng diganti sama anaknya. Ibunya dia bilang cenah baheula mah budak mepeuskeun gelas piring cenanya mangkok mah tara nyaritana naon ieu mah kerek gelas sungkul meni nyarita ganti cenah beak. Akhirnya ibunya bilang begini, ya Allah jangan matikan saya sebelum saya melihat cangkir itu saya lihat dipakai oleh anak saya. Begitu Pak. Itu akhirnya si ibu ini terus umurnya panjang, anaknya sakit persis sama, dan sama anaknya harus diganti juga gelasnya.
Mama tong ngange gelas eta cenah peupeus wae, ieu we gelas anu paranti emak, diminum akhirnya kembali, dan ibunya yang ini dia melihat kejadian itu seperti dia menggunamnya. Jangan matikan dulu saya, sebelum cangkir itu saya lihat dipakai oleh anak saya. Itu sirru abaukum watasiru abnaukum. Hati-hati perlakuan kita terhadap orang tua, akan ditiru oleh anak, akan ditiru oleh anak. Dan anak kita akan sama, mun nyaah lamun teu nyaah sakitu we. Nya. Ta ieu teh fenomena teh ieu anu ngarantep budak teh ka undungna teh. Bohating eta teh nu dilakukeun ku maranehanna baheula ka kolot-kolotna. Makanya saya selalu mengajarkan begini, Bu punten, lamun rek barang bere ka indung kudu katingali ku budak. Kudu katingali. Malah kudu dibejaan. Tadi tos sama sehan ieu, namun dibeja-beja ngarah budak sarua bager ka urang sakitu. Ya. Ieu mah atuh darek barang bere teh dicarek, tong katingali susu lumputan, budak teu apal da dicarekan ku pasangan. Awas pasen lamun barang bere ka emak. Gitu, Bu. Bojona sami kade tong barang bere teuing ka emak ka bapa. Justru perlihatkan agar anak nanti mencontoh kepada kita. Iya mah justru dihalangan entong kitu nya sok sing nyaah kana diri ngarah budak urang sarua. Makanya bapak-bapak ibu-ibu sok panguruskeun, suami tidak boleh menghalangi istrinya untuk mengurus orang tuanya, dan istri pun tidak boleh menghalangi kalau suami ingin berbuat baik kepada ibu bapaknya. Tong dihalangan naon sababna? Bisi doraka. Ayah, aku mau ngurus emak-emaknya. Entong, cicing, pan ngurus salaki lebih penting. Itu Pak, mun bisa mah jurungkeun mengpeng aya. Saya betul Pak. Kalau ada orang tua lagi sakit, kusim kuring jung. Ari papa kumaha keun bae bisa dahar sorangan. Saya bisa makan sendiri, saya bisa tidur sendiri, tapi orang tua belum tentu begitu. Ngan kadang-kadang itu dihalangan, sabab ngarasa urang teu kaurus. Padahal dia menuntut atau anak orang tua kita mungkin menanti kita. Makanya ada hadis yang ada seorang istri yang dia itu punya ibunya sakit, tidak dijenguk karena dia taat pada suaminya. Kata suaminya, engkau lebih taat kepadaku lebih penting daripada mengurus ibunya. Ibunya meninggal dunia dan tidak boleh dijenguk lagi oleh suaminya. Katanya si istri tersebut masuk surga karena taat kepada suaminya. Maaf Pak, hadis itu dhaif. Hadis itu dari Yahudi itu. Gak ada hadis seperti itu. Moal mungkin Nabi ngajarkan gitu, moal. Makanya masuk dalam hadis Israiliyat, hadis-hadis palsu yang seperti itu. Teu aya ku Nabi mah dijurungkeun ngurus kolot mah. Ya, lain dicarek. Begitu. Kartos Pak. Ngaharulang kieu teh. Sumuhun atuh da kumaha. Pan urang teh alim kajantenan ieu sursim kuring untung urang mah di Indonesia Bu. Ada materi-materi agama yang kalau di luar mungkin enggak ada materi-materi agama yang menyentuh seperti ini. Saya juga tersentuh, oh ya Allah benernya bisi engke teh budak teh nurutan gitu. Si budak sok suntak-sentak ka indung bapana, tah budak urang ge bakal nyentakan ka urang. Bakal nyentakan. Kenapa itu the great law? Itu Anda tanam, Anda akan petik. In asantum li anfusikum wa in asatum palaha. Dan sirru abaukum wa tasiru abnaukum. Gitu. Merhiji eta tuh nya cing mudah-mudahan teh murang kali urangnya cing balager. Ibu ge nya cong ting balager urus. Tong dibikeun ku batur. Naon sababna? Anggar we hate budak jeung hate batur beda. Batur mah hatena dibayar, budak mah hatena ikhlas. Ta eta. Pak Ustad, da abdi mah atuh sibuk. Sok lamun sibuk, aya adi lancik nu ngurus biayaan. Perhatikan makannya. Nu ngurus indung bapak urang, bilih ku adi, bilih ku rai, sok perhatikeun. Urang mah keur mah urang sibuk, ari adi lancik urang diperkesel, tapi ku urang teh dibere biaya. Sok atuh, naon sababna? Engke kolaborasi, engke teh jadi pahalana sami gitu. Ya. Saya juga tidak menyebutkan oh iya loba henteu, sok kolaborasi we gitu tah. Dan maaf, jangan berniat tidak mau ngurus karena capek, karena itu akan menjadi hukum alam. Akan menjadi hukum alam.
Usad atosna pun biang diajak pun bapak ngan alimen, tah benten deui nya, benten deui, ieu mah alimen. Ah cenah wios jeung we cenah mamah yang sorangan, sok wios gitu. Tapi ibu bapak perhatikan saja. Kalau memang ibu bapak kita yang tidak mau itu urusan lain. Itu urusan lain dan kita tidak berdosa. Tapi lamun urang ngantep dipundah-pindah dugikeun kaya inung teh di dieu alihkeun ka dieu alihkeun ka dieu naon sababna ieu diteteheun yeuh cenah abdi geus capek pindahkeun ka teten teteh ieu cokot deui cenah mah abdi geus capek si inungna teh pani diputerkeun lieureun nya si inungna teh geus atuh ari teu salabar mah gitu. Ini hebatnya ya, subhanallah. Ini saya juga ibu merinding. Mudah-mudahan teka alamannya budak teh ngulah ngalih alihkeun ka dah lawara eta teh nya. Yang kedua supaya nanti anak bisa betul-betul minimal tidak ngurus berdoa untuk kita ya. Yang kedua adalah apa? Growth minded. Anak itu jangan dilihat sisi lemahnya, tapi lihat sisi apa yang dapat bermanfaat bagi dirinya. Makanya kalau Ali bin Abi Thalib dia mengatakan, la ta'lamil tuyur as-sabaha bal allamaha at-tiran. Kata Ali, jangan ajarkan burung berenang, tapi ajarkan burung terbang. Sabab naon? Kalau burung diajarkan berenang, maka dia tidak akan pandai dua-duanya. Tinggal we Pak, murang kali mah da aya rizkina masing-masing atuh Bu. Tuh kudu hoyong sadaya. Nah, eta cenah lanceuk adi maneh geus boga mobil, ari maneh cana naon, boga naon, keun bae atuh. Engke bisi naon, bisi ngewa engke ka urangna. Tuh turutan tinggal adi maneh mah usaha teh niresep cenah. Ari maneh nang kieu koreh-koreh cok cenah hirup teh. Eta Pak bisi kasinggung. Tong nyarios kitu. Da masing-masing gaduh rezekina nu benten. Kadang-kadang Bu nu kahiji can gaduhna naon, nu katilu mah tos sagala aya. Keun we, bisi nyeri hate. Engke akhirnya kalau dia kaya bagaimana? Sok bisi urang nu diusirnya. Tapi kan urang sami we keun wios da budak emah duanana kabehanana nu ieu maju nu ieu encan cili doakeun we da ku emah ge dipikanya sadayana. Tah kitu Pak. Bapak Ibu jangan memperlihatkan untuk menimbulkan kecemburuan karena nanti akan berefek sangat luar biasa. Kenapa Yusuf dimasukkan ke sumur? Karena terlalu memperlihatkan kecemburuan terhadap adik-adiknya. Engke bakal efekna kitu. Sok aya geuninnya inung teh kami nantu nu ieu mah asa leuwih, kami nantu ieu mah hare-hare eta teh kade katingali mah jadi panyakit eta teh. Entong katingali lamun matak saur Imam Syafi'i kalau Anda menasihati secara sembunyi maka itu nasihat, tapi kalau Anda menasihati di depan umum sama Anda dengan menghinakan dirinya. Sakitu. Kade ngajeng jerek budak apa kabehanana nya. Abdi budak nu nomor hiji can boga ieu, budak nomor 2 geus boga ieu, nomor 3 keun bae budak apa sadayana, cili tulungan we sok. Nu ieu bisi can maju doakeun, nu ieu bisi geus maju sok bantu. Begitu. Punya. Sok kitu, kana ieu mah ngobrol we lah untuk ngaji. Nya naon sababna ngarahna ngarah teu serius teuing. Nya keur mah kenapa saya ditanya dulu ketika di asrama di pesantren ada kiai begini, ada santri pinter nanya gini, "Pak Kiai, ciri anak durhaka apa?" Jawabannya apa? Hiji, naon? Di mana indung bapana maot para butuaris budak doraka. Sakitu we. Simpel jawabannya. Nah, kiai na eta mung hiji nya sakitu we. Apan cenah sok ngaos, sok eta sok ibadah teu ngajamin. Dan nu ngajamin mah eta. Begitu indung bapana eueuh ninggalkeun harta, parebut waris ta eta barudakna daroraka. Sakitu we. Artinya tidak mudah menyatukan hati anak-anak itu tidak mudah. Ya, makanya ibu bapak ulah katinggal teuing ku urang teh bikin dia itu growth minded. Anak merasa dibantu oleh kita, merasa diperhatikan oleh kita. Ya, sarua da budak urang-urang keneh. Nih belat, ini tinggal lanceuk maneh mah palalinter. Ceuk budak teh atuh ari abdi budak saha atuh. Tungtungna kumaha nu palalinter opatanana 1000 tungtungna indungna teh jeung nu belat teh unggal poe nya kaditu ka dieu jeung nu belat jeung ngadoa ka Allah alhamdulillah ya Allah untung aya nu belat hiji. Lamun kabeh pinter sigana beak budak teh nya moal ngurus emaknya eta tinggal anu eta teh geuningan anu belat-belat teh dicarekan wae tungtungna eta nu belat anu ngurusna teh Pak
Itu ibu bapak, nah ini namanya growth minded ya. Alhamdulillah saya juga belajar sama Pak. Yang ketiga la tu'tabiruha taqwal tifli kun walidan dasutati ala tiflika. Bapak Ibu, jangan memperlihatkan lemah depan anak. Jadi Bapak Ibu harus memperlihatkan ada wibawa, lain kudu gede lain. Di depan murang kalih mah tong nemongkeun urang teh siga sagala teu bisa. Si murang kalih teh sok ka urangna teh sok ngahina engkena teh. Ini namanya stuck thinking. Contoh, mama hoyong jajan ieu, cenah teu boga duit. Tujung kasih bapak. Bapak hoyong jajan ieu, cek bapana teh teu boga duit. Cek budak teh, ari bapak jeung indung abdi teu boga duit ieu teh. Ya, akhirnya budak teh minta kabatur. Kieu we murang kali teh bu kabatur jajan. Katingali tara dibere. Akhirnya dia apa? Lemahkan orang tuanya. Kenapa dek minta jajan ke kita? Cenah bapak abdi mah jeung indung abdi cenah tingali teu boga duit. Padahal Pak nyariosna kieu payunan murang kalih mah, "Ayah, mah mau jajan ini, doain ya, mudah-mudahan ada rezekinya." Tah eta. Saur nasi uluan murang kalih mah teu tiasa Pak disebut teu aya. Teu aya, murang kalih mah teu apaleun urang teu boga. Da murang mah teu apaleun urang teu can gajihan, teu apal. Geus hayang jajan mah jajan we budak mah. Jeung urang sok lieur sia jajan we. Da budakna mah teu lieureun. Anu lieur saha? Ibu mikiran budaknya. Kenapa? Udah gak apa-apa, doain ya, mudah-mudahan mama jeung bapak aya rezekina. Kitu Pak. Ibu bapak tinggal kitu hungkul sebetulnya mah. Ngan urang sok berat nyebutkeun wae teu boga. Nya. Atuh usah da leres teu gaduh, muhun ngadoa ka Allah. Ngarah ku Allah teh diberi rezekian. Punten Pak, da murang kali mah aya rezekina aya sok. Sakumaha gede, rek sekolah mahal ge anger aya rezekina. Saya tidak khawatir banyak sekolah yang sekarang begini-begini. Mangga we, naon sababna? Tiap sekolah aya rezekina masing-masing. Teu teu kaicalan santri. Naon sababna? Keun we, da jalmi gaduh naon? Gaduh prinsip masing-masing. Didoakeun ku ustad cing arorokan loba. Ngarah budak beuki loba sakitu we nya. Nya pan ayeuna teh kekurangan murid, sok didaroakeun sing arorokan deui. Ngarah ngalobaan muridna. Karena ibu bapak apa yang kita inginkan? Semua itu berawal dari apa? Ya kemampuan kita lah. Ya. Budak teh nanyakeun pelajaran ka indungna teu bisa, ka bapana teu bisa. Ngahuleng budak teh teh. Eng bapak belet, indung belet. Da atuh mah belet tara ngaraji atuh puguh we budak teh. Nanyakeun rukun Islam teu bisa kajawab. Bunda rukun Islam ada berapa? Asa 8 gitu. Ya, bukan Bunda masa 8 rukun Islam. Atuh da teu apal Bunda teh kitu Bu. Itu kadang-kadang ibu bapak urang-urang kali mah apal anabanya. Anaba amaya tasya'alum surat wailul lil mutaffifin. Indung bapak nama kadang-kadang kul huwallahu jeung Anas. Lakum dinukum ge tara kapangih deui. Haban we wala ana jeung wala antum neangan lakum dinukum hese teu kapanggih budak mah geus anaba tuh tinggalnya. Artinya apa? Ibu bapak perlihatkan aja, yang penting anak tidak kehilangan wibawa dari kita. Tah lamun tos kahilangan si budak teh engkena teh kakolotan teh sok kitu. Si bapak ge jeung si mama kitu. Nah, begitu ya. Itu yang ketiga. Terakhir ya. Yaitu apa? Spiritual excellence. Ibu bapak jangan berhenti berdoa dan beribadah. Ajarkan anak agama yang benar. Karena bagaimanapun ini dari proses beragamanya manusia. Dan tidak boleh berhenti berdoa. Yaitu innal abda la yatakallamu bil kalimati min ridwanillah la yulkilaha illa abalan yarfa'uhullahu biha. Maaf nih Pak, dikit dulu ya Bu ya. Pak, gini. Kata-kata orang tua walaupun tidak seperti doa, ternyata ku Allah diijabah Pak. Untuk anaknya. Hanya ngomong biasa aja, itu ternyata diijabah oleh Allah. Si budak teh bedegong, ya mana nomor 3 teh. Eta teh budak teh bedegong, Pak. Karena apa? Wa innal abda la yatakallamu bil kalimati min syahtillah. Dia ngomongnya yang jelek-jelek, yang negatif-negatif. Akhirnya apa? La yulkilaha balan yahwi biha fi jahannam. Akhirnya anaknya menjadi brutal
karena dari kata-kata orang tuanya. Padahal bukan dari doa, cuman nyarios hungkul. Mata cing sae we keur budak mah. Mudah-mudahan ya Allah pun anak cingnya ka abdi cing bager, cing disimpen kasih sayang. Nah begitu. Ini budak nomor 3 ieu. Ya Allah, ieu masih meuni teu sirah, keras kepala cenah ieu. Gitu Bu nyarios. Akhirnya si anaknya betul keras kepala, dicabak teh teu sirahna. Ya, begitu. Jadi kembali kepada kita. Ini namanya spiritual excellence. Yaitu kita berdoa tanpa kelihatan oleh anak, tapi anak akan berubah dari ucapan-ucapan kita. Itu Bapak, dan tanamkan agama yang benar, agama yang betul-betul bagus, karena kuncinya ada di din, agama. Ibu Bapak yang dirahmati Allah, saya kira ini saya cukup mengapresiasi, karena mudah-mudahan anak-anak kita soleh-solehah ya. Mudah-mudahan anak-anak kita bisa menjahit kita. Dan ibu bapak doakan supaya kita jamaah semuanya dikumpulkan dan diangkat oleh Allah derajatnya. Terima kasih yang sudah kemarin membantu proses pembangunan wakaf masjid. Alhamdulillah bulan ini atau minggu depan kita akan bikin simkuring badai ngebek kanggo asrama. Ya, kita akan bikin mau bikin kebekan. Jadi doanya mudah-mudahan masjid sudah mulai mau selesai sedikit lagi, dan kita mulai membongkar untuk asrama putra ya, untuk anak-anak nanti yang di asrama. Tapi doana ti sadayana mudah-mudahan aya rezekina nya. Sakitu panginten Ibu, ieu aya samal ieu ku Ustad dipasihkeun kanu hoyong. Pak Haji sok mangga. Nah, engke anu teu kenging ke dihandap aya. Ya. Mangga Ibu anu kaca soca. Sok. Mangga. Sok ieu hoyong orokan wae teh. Nah, Bu. Ya. Ini produk pesantren holistik ya. Insyaallah mudah-mudahan ketemu lagi. Sehat, panjang yuswa, barokah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.